Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Yes. Pengorbanan dan segala ayahnya pada Nabi Muhammad SAW.
solli ngaromah nikahnya karanya eta Quran ayeuna keneh di padona laras kana Al-Qur'an teh dalikal kitab budal ilmu taqwa eta kitabnya pikeun pituduh ka jalan taqwa ayeuna kamari bagian teh bahula jaga laras teh kitab tiap budal ilmu. Jadi huwa Allah alladzi anu yusolli karobat alaikum karat bahasa tidak huwa Allah mudah-mudahan huwa alladzi yusolli alaikum kita laras-laras huwa Allah dihakimkan kau orang dunia ya. Amin. Jadi untung najal manu dikir kamu sabada dikir loba tului dimana hilap dikodohan di tului salilah walaupun jatuh bangun tapi dekat proses tetap pe ahli mari pangsiun dikit dikir deui balik deui dikir deui tatkala ti kolesa ti soreda balik deui dikir deui mudah-mudahan pas dikir urang pas dina waktosna urang mulih ka jati urang ka asal. Amin. Amin. Dina hartos dina dikir aya ampunan Allah dina dikir rahmat Allah dina dikir ridho Allah bebas sakabeh dosa ku Allah dihaturkeun urang eling ka Allah tos ka ampunan Allah baik lisan ngan rahmat sareng kitu mah eta ibadah. Amin. Mudah-mudahan. Maka buat lagi sholli alaihi. Terus wa malaikatu malaikat-malaikat Allah mangunutkeun ampunan kangge jalmi-jalmi dikir ka Allah. Di samping Bapa dikir mangunutkeun ampunan anu dimimitian ku malaikat mukorrobin wal karubiyin sareng malaikat-malaikat anu sanes-sanesna anu teu disebatkeun jumlahna da malaikat mun ngayuwakeun Allah jumlah anu laresna sadaya nu maha mulia wa malaikatu yusallun wa malaikatuhu malaikat-malaikat Allah mangunutkeun ampunan maksadna ya yukhrijakum minad dulumati ilan nur supaya keluar eta para ikhwan akhwat supaya keluar eta mukminin mukminat tina naon tina poe jadi saat yukhrijakum minad dulumati ilan nur dihartoskeun ka dituna diperaukeun yukhrijakum minad dulumati ilan nur minas syirki ila tauhid tina kamusyrikan supaya datang baru karena kata mudah. Amin. Minal mad karena mahmuda. Tina anu awon jadi terpuji. Amin. Tina poho minal goplak ila buhu. Naik karena anu capek. Itu teh liu hijau. Minal dulu mati karena sarang setempel mumin sejati dihaturkan ku Allah. Wa kana bil mu'minina rahima kabuktosan jalmi-jalmi an mu'min sejati an pinuh kanya kadeuh Allah nyaeta jalma-jalma anu bener-bener selalu nakorukeun diri nyumujudkeun diri ka Allah an maha gaduhna la ilaha illallah wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatuhum yawma yalqawnahum salam dina poean patepangna hamba jeung Allah pidhawuh Allah kadituna masa kabeh makhluk Allah salamat sejahtera pikeun jalma nu gawenan pangan Allah kunaon pangan Allah ku dikruh ruh jeung jiwa saur Allah salam selamat sejahtera cik gaduh salam yauma yalqaunahu salam dina poean patepangna bapa ibu sareng gaduhna lamun ditafsirkeun secara syariat ke yaumul jajah yaumul puasa lamun rek ditorikotkeun dihakikotkeun dimarepatkeun mah kudu ayeuna papanggih teh papanggih ruhna ku jiwana ku rasana
Ari papangireng neangan kemada kemari waktu usaha ayeuna waktu usaha di dunia. Nepangan Allah teh ayeuna. Da jang bekel engke tatkala bapan pangan ku di kulullah ku elingna bapa ka Allah teh eta teh diabadikeun ku Allah. La ilaha illallah. Susahnya orang la sadar tak susah jenggungah maya wae di dunia. Sehebat apapun kekayaan, keilmuan, popularitas, segala-galanya geus kapibanda, tetep bae teu bisa dihalang. Rasa susah jenggungah masuk nyorang. Rasa tekan kaya tekan miskin, hate sok toleh bae bumbang aya ka masa daya bingung bunga. Sok jembatan bingung jeung kumaha ku hamba nu bingung geuwat sumekruk sujud curhat ka duguna nu kagungana saha Allah nuju binga teu jumawa nuju binga teu gude sabab sadar diri teh geuningan ieu dina kagungah kahebat teh aya nu ngaku jeung maparina la ilaha illallah. Masa pertama urang loba dosa ka Allah, nyanyuhunkeun ampunan anak ibulah ka Allah, ari nyuhunkeun ampunan ka Allah kana dibarengan ku hate nyuhunkeun hoyong di bapak. Ari ngaran ku hate naon ere? Dikir, nya dikir hate. Rek kumaha bebeja ka Allah ari hate poho ka Allah. Leres bu. Contoh ibu IM ka putra di Jakarta, di Surabaya, di Medan. Kala ibu emak geuning ibu teh rumpah-rampah kana hape di jaman beliau rumpah-rampah ieu teh ka budak ieu ditok-tok padangan assalamualaikum teh ujang damang ieu mama kan mane mah ti budak teh waalaikumsalam mama alhamdulillah dengan ieu aya hebat mudah-mudahan emak berkah sehat salam kitu kan nyambung kan ngingeut jeung ieu jadi sigitu. Komo ka Allah maha deuneuh, komo ka Allah maha nyaah. Tatkala diketuk jiwana ruhna ku eling ka Allah, hurul qalbi ma Allah hadir eti eling ka Allah. Rumasa loba dosa heuh kadinya da eta nu kadua ampunanna. Dosa urang lain ku sagede gelebeg, dosa urang lain ku sagede imah, tapi kadang-kadang minuhan bumbu kurasa loba dosa di hadapan Allah. Tapi surga jeung Nabi anu jadi uswatun hasanah suri tauladan tuturkeun teh pidau mantenna kumaha lau jaa qailun la ilaha illallah lamun teh amanata qailun bari ngucapkeun la ilaha illallah datang bari ngucapkeun la ilaha illallah pinuh kumaha dina ruh jiwa ngarumasakeun teu boga naon-naon ari la ilaha illallah. Iwa zimanuhu kutuh tekun mahboga segala-galanya. Bikur bil ardi bari mawa dosa segala bumi. Urang dongkap laka Allah di rumah saloba dosa. Alipidahu Allah. Lago farallahu lahu zahrik. Mesti kaulah maku mahamura. Amin. Amin. La ilaha illallah. Sebab kalautan. Maka dikirna lamun dikir tos kolbun nahiru itu tos ngamitan ku Allah dibuka naon sabab kolbun teh mahalul ma'rifat tempat ma'rifat jadi ma'rifatna seorang hamba kan ibadahan ma'rifatul ma'bud sancan sholat ma'rifatul ma'bud berarti koblal ibadah sancan ibadah anu berupa dohir nuhante habis ibadah damai maka ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah ai hudurul qalbi ma Allah tegasna eling hate ka Allah mengenal ieu salat teh urang teh rek nuju ka zat anu merintah salat za keur salat ma'rifatul ma'bud indal ibadah keur salatna bapa detak jantung tumayu lamun tos dugi ka dinya meunahna salat jadinya aya mesti buahna
inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Mesti gua lagi. Kunaon geuni cepulak ini ngagentikeun sendal butut ka alus nya sholatna can inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Sabab naon henteu inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar? Sabab geur sholat poho ka Allah, geus sholat ge poho ka Allah da bae. Angge teh emang ka kan itu nama ada sholat kenal ma'arifatul ma'bud ba'dal ibadah kabawa sholat kabawa makna sholat kusabab elin ka ma'bud na di ibadah anak-anak di kuruloh teya ngesholat kabawa ini belakangnya tadi dahate eta hiru naun mahalul ma'arifatna hiru tempat ma'arifatna ditanggen ku benih katawida anu namanya ku ibu eta disimpan di nama halul ma'rifat, tempat ma'rifat, napal. Lamun tidinya naik, ke mana? Karena ruh. Eta dikir naik karena ruh. Kina golbu, sami sudah bersenyawa, ruh golbun akal tadi. Eta naun, tempat naun, mahalul mahabbah, tempat cinta seorang hamba. Lamun kesna ruh, dikir na ibu calik dirinya, nalekam kadinya, maka ibu resep kau. Badegeun eling ka Allah, badegeun eling ka Allah, keur mamah keur eling ka Allah, entos kana entos eling ka Allah, kunaon maneh geus? Ek tersebut ieu badan sakujur milik Allah, soca sejauh memandang, sejauh mata memandang tiap tiasa ngupingkeun sholawat maos Qur'an tiap tiasa ngupingkeun sorasi bulan-bulan ibu rama putra adi sadayana jadi babu ngalangkungan soca jeung kupingan jeung ka ditu terpahili ieu teh sorapa ade ieu teh sorapa Agus sareng berjuta-juta manusia di alam dunia sorana beda-beda tapi rekamannya begitu mutah. Begitu dah bisa paham ye cora ceng Muhammad, ye cora Pak Ecen, ye cora ceng Mia, ye cora ceng Subhan. Sadayana paham. Rek direkam. Nusaha tu diri teite. Dijawabku ruhna kagungan Allah. Di mana tu ye diri te lempor nungping jeng rarasaan nikmat ye. Ngariu cendak buruk jeng bahasana. Karunia Allah. Cinta tenggelam didinya tadinya maka pida walau di kalau sorgen yuhibbuhum maranina cinta yuhibbuhum anjeuna cinta kamaran tenang eling kalau asal kamahmu kahampa ada kamanusia sahan cinta teh Allah jadi payun Allah cinta ka Allah tak urang di mana muncul cinta ka Allah teh payun kene Allah cinta ka da dikir lagi payung kena dikir Allah yang kurang da kadudu Allah wa yuhibbu yuhibbuhum cinta Allah kamarang tenang tului kakara nudik piara ma dibuka ken gandeng na jandela na halang na kadituna wa yuhibbu nahu cinta maraneh nage ka Allah da kis dibuka ken na halang na keringka rasa cinta na Allah kamarang red kanan diri red dikir pertama ma'rifat kadituna ma'rifat kualitas berkualitas semakin masuk ayah mahabbah mahalul mahabbah tempat itu tului kadituna ditaikin dari bapak karena mahalul musyahadah tempat musyahadah dinaksir nyata mahalul musyahadah pun panjang lebar terus kaditu mahalul musyahadah bapak jadi nyaksi tekehalangan diri bapak teka halangan ku gunung, teka halangan ku paranoe, teka halangan ku matahari, teka halangan ku bintang, yen eta sadayana al-dohir al-batin mung anjeuna nyarira nu maha kagungan.
Numaha menentukeunana, numaha memilikina, numaha menentukeunana, numaha ngaturna almudabbir, termasuk urang oge gerak dicarikna ge nu anjeunna. Atuh urang mah naon-naon? Dari urang, da urang mah ayana oge, ayana ge alibi, anyaran, aya sotepeda we di aya. Usaha mah aya keunana, nya kuda kumaha aya. Geus aya urang wujudna, wujudna urang aya, wujud aria. Ari wujud aria, wujudna urang mah ieu ge kabeh injil mah. Saha nu nginjem keunana nya anjeunna kumaha gaduhna sagala-galana. Geus lah menyerah, menyerah teh menyerah, capek, capek, capek. La ilaha illallah. Tadinya rek kana diri menyerah, maripat mahabbah, mahabbah maripat tuluy musyahadah. Ieu diri gerakna eujeung calikna, sadayana atuh wungkul ngalalajokeun dohir ayana anjeunna. Anu memeh dohir samemeh sagala perkara dohir, luma dohirkeun sagala perkara dohir saha adohir. Abus we kana sakabeh pemahaman kaima yutasawwar wa yujibahu wa huwa adharu fi kulli syai'in wa huwa dhaharu fi kulli syai'in. Rek kumaha bisa dibayangkeun, rek kumaha bisa kahartina ku akal, lamun Allah jauh ti urang. Rek kumaha bisa dihartina ku akal, lamun Allah teu dohirna ka alaman ku perkara dalobir. Aku teh teu bagian ruh ya. Lain ngapinya cangkir Allah, lain ngapinya mik Allah. Nanti ya mik itu jauh di Allah, itu bisa di Allah. Ia beras kita bisa di Allah, di kurang kita bisa di Allah. Karena dah hakikat teman rumah ayam Allah yang kira tahu sepisi bingung mah dikir la ilaha illallah. Soal lu pikir wajib otak dia dikir mah kalah, kalah, kalah kan itu nanau, kalah jadi manunggalin kalau gusti lain gitu. Mal mungkin manunggalin kalau gusti mal mungkin menyari makhluk pengaduh hakikat bagi ayam mah aya nu koding jeung nu hadis jeung nu ajar ka hiji mana mungkin, nu eueuh jeung nu aya ka hiji mana mungkin. Oh kan ieu mah murokobahan sangkan ngarasa musyahadah Allah di maha Allah maha sagala-galana. Jadi hakikatna urang kayanya eueuh da urang mah urang mah urang rengkapna ge rengkapkeun bobona ge bobokeun bugana ge bugakeun sagala-galana ge nu maha sagala-galana tos eta saha kitu saha memutar kitu rasa kitu saha Muhammad teh nu mawa balik ka Allahna, Muhammad teh nu sok rumasa rasa diatur ku Allahna, Kanjeng Nabi Muhammad teh nu salilana ku merep ka Allahna. Atuh lamun di bapa jati diri sakabeh hamba. Lamun aya jati diri nu eta, atuh bapa teh sok kana jati diri teh, cik badan sakujur nu ieu, cik sampean, cik panangan, cik soca, cik kabeh wakilan kurasa hate murokobah ka Allah. Hei diri sejati, bawa ieu badan sakujur, sina jadi saksi bahwa rahmat sareng ridho sareng anugrah Gusti nyata teu jauh. Bawa sangka kendai balik kan gaduh nasahan Allah. Eta maulidu rasul perspektif orito perspektif tasawuf. Jadi bapak jeung Muhammad teh atuh teu jauh dan jauh mah di mana ditutup gandeng eluhna, ditutup gandeng pondokna, ditutup gandeng sirna, maka teu nyaho jeung teu wau kana tenyamu jengti wawukan mengaturna, tenyamu jengti wawukan maha bagurna. Padahal
pikiran sabab kabeh masih di haturanan ku Allah al-mudabbirna mengatur lana bawa baliklah ke mana akan ruh anjeun aktifkeun baliklah ke mana akan kalaupun anjeun aktifkeun kumaha urang hoyong rugina sing nepi ka nasirna dari nasir mah jaba pajeng ibu ke gunung catur jeung anjeunna kartos la ilaha illallah kudu ayeuna balik di kudu ayeuna balik jangan teh balik lagi malam-malam pahala wa man kana fi hadhihi amma fa huwa fil akhirati amma wa adhallu sabil. Sama yang di dunia dan lolong, ya akhirat pakai lolong. Lolong nama, mati, kamu. Lata malam suruh, walakin tak malam puluh, latih di sudur. Nuri maksad lolong, lain lolong, apa dengan lulung dia, tapi lolong. Nama, bayar di jauh data. Nama, lolong jauh data. Nyata, polu, hati, latih patul kolbi, latih patul ruh, latih patul sirih, latih patul hobi, latih patul ahpa. Poho, teuh. Poho etak, teningali etak, tempat pedak etak. Di akhirat kaprak-kaprakan ribuan tahun milarian Nabi Adam. Ya Abal Basar, hei Bapak Abdi. Ya Abal Basar, hei Bapak Sakabeh Manusa ribuan tahun. Kuna maka ribuan tahun lami-lami tegur dalam kalau dengan seluruh ribu tahun, seribu tahun, tapi ribu tahun dunia, tapi ribu tahun akhirat. Sedangkan namun dihitung ribu tahun dulu, ribu tahun akhirat. Sajam setengah ke akhirat kurang umur 70 tahun. Wah, bilanya. Lah, bila. Ya itu. Nabi kaget. Fir'aun, Abu Jahal. Ya Allah. Entah saya kena raka ke Nabi. Ribu. Karek di pasar. Ribu. Mesti kuat. Ya. Tapi jalan mengingat Allah di dunia dan berpikir Allah di dunia dan kersolat dikir, kersolawat dikir, kerbaca Quran dikir, kerengal yang ngilu dikir, dimana poho gawat day dikir, sabab daul day pangun tangan iwati anje dan nyanyi dan kumaha. Hari jalan jalan berpikir kamu, hamba ahli dikur rohman di ma sarba. Teuleum dina lautan tauhid teh kumaha rek kumaha teuleumna ari
kadat nu maha memiliki sakabeh lautan jeung eta dina hakikatna lautan kamalipatan saha Allah teuleumkeun ka sok tingali bapa lamun bapa ngucap ci kopi lamun bapa ngucap ci susu hayang balik deui ka heran ci susu jeung ci kopi na jeung ci entehna hese bapa tapi lamun bapa teu peduli lamun bapa teu ribetna sok bae cai teh cai kopi cai susu angkeun aukeun ka lautan nah ka lautan jadi cinte nah cai susu jadi cinte cinte jadi heran ci susu jadi heran ci kopi ge jadi heran anu cinte mah jadi ci susu mah pantas ci kopi mah sok walungan sakulia dunia kabeh ngalir sabara rebu ngabalungan rupa-rupa eta walungan aya air biru bahkan air biru begitu abus kana muarana abus ka lautanana naha cai walungan mawa kiru ka eta laut cai ka lautan eta jadi biru antapa cai walungan eta jadi heran eleh kabeh jadi heran di lautan lautan pangapunten lautan anugrah lautan karunia sahabat mata lagu Allah dan lagu nya atau menangkap ia sama dia hidup dengan tubuh ayat tentang ayat para yang berkebut sama tubuh ke pada api tidak terlalu dagang wanita tinggal bukan dulu ini dia tidak berkebut dan itu melakukan perjalanan yang pro yang kontra dulu ya bapak mungkin yang pro untuk bapak yang kontra itu kan dulu yang menguji ke bapak hebat keluar sukses di calon sana itu lihat ke bapak ah kalau diri namun diri kurang terlalu yang menghina menyaji lihat ke bapak eh mana mungkin yang masih gak gitu kudu lebih ngajar dan kalah cilin oh selalu panggil bapak mayu si kurang terlalu insya Allah menuju Allah muka duhna bakal ngahampurana nu maha ngadidikna nu maha gaduhna bingung temang hitung tuh susah temang ini sudah nah terus kan itu nah ngolok-ngolok ngahina gitu iya tului temalah rame entah sudah ngolong geng palu ngolok-ngolok kena dikir bapak makai gerakan lah gila lah tului dikir menyebutkan lah lah komentar komen oh bina pikir blok blok nah kan baik ente bina nu bina mah ente dikir dikir la ilaha pirangan pirangan Allah kan sabar ayat dina Allah hakikatnya misalnya ayat menitah kita ayo mereka intelektual ki pemahaman ki tapi bapak nyari dikir ke bapak kudu kumaha ke bapak mereka mana bapak lu terdikir ke sedangkan baruna apa kita lu nyarek malah etam lu nyarek bakal maut bapak bakal maut mending dikir tuh kan wal maut saat wal maut jeng itu maut jeng itu pernah maut saat Allah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit anu ngahirupkeun anu ngamautkeun moal pernah maut ngahirupkeun wa mautkeun masa apa kekal la bid'ah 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 la ilaha illallah nu kadua la ilaha illallah nu bid'ah mah nya dikir eta bid'ah nu nitah dikir mah bid'ah mutaba'ah ka Allah mutaba'ah ka Rasulullah amin amin la ilaha illallah kadi eta digerak-gerak ka luhur make ka anak mah ka palika tuhu dikumpulkeun ka kencar itu nyakeun bae ka kuduna bapak kencana bapak kalau je mastaka bapak kan biasa dia akan kabur la ilaha illallah teu leuwih teu eta jelema geupang leupang leuwihin
jelema lupang keupat disebut bid'ah atuh teu ku leungeun ageun maneh dikir ngucapkeun la ilaha illallah tuluy musikeun badan keun bae milu bunga badan ka apa nu gaduhna dan gaduhna anjeunna lamun minta sapo itu so pertama anjeun diajak ngimpi ku sapo breuk ah eta mah nyeuleuh ngimpi ai ku minta la ilaha illallah la ilaha illallah tuluy teu karasa narekap kana kolbun bapa narekap kana rasa bapa narekap kana aduh kana sir bapa rasa rumasa muncul loba dosa di hadapan apa rasa rumasa loba rasa rek mayung ka Allah ieu diri hoyong keng ampunan Allah bari ngucapkeun la ilaha caur Allah wala rasul saur rasul alaras tapi dau manten ku bapa di amin tah di diri tuluy nepi ka rembay cai mata bapa rek beurang rek peuting siksa rek disebut bid'ah rembay cai mata karena mayung ka Allah ngarmasakeun diri hamba di hadapan Allah bakti teu rasih teu kaharti ku akal nurani ka iman teu kaharti ku nurani ka islaman teu kaharti ku nurani ka ihsan la ilaha illallah dan amal datang di Nabi Muhammad teh eta eling ta wa kana sallallahu alaihi wasallam yadzkurullaha fi kulli ahyan kabuktesan kan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh mikir ka Allah nasalis kan teh kaayaan kan di Nabi Muhammad nyebarkeun agama Allah coba-coba ka toib kumaha ku orang toib nah disambut disambut qala al-badru alaina wajaba syukru alaina nah disambut itu qala al-badru alaina mada'am lina ida jadi saya terasa itu kumaya di borong di udang di temono ugi kabar lombor aja darah keluar tinara raja bantan tapi bantan tetap sama di tirkal itu balas dendam dan hubungan pimpinan suri taulan akhlak anunya nyata anunya makan dugi kakena ngadohi malaikat malaikat penghuni di umur anu ngajaga dua gunung antar ibet akan dengan Allah bukan ya Rasulullah ya Muhammad kurang untuk kenwayi gunung tegar tingkep cadaya maaf cadaya jauh Rasulullah lain gigi maulah diutus lain jangan nalanat lain jangan hancurkan manusia tapi kaulah diutus supaya jadi rahmat terisak guna Allah untuk bapak anak iman untuk api anak iman bukan bayar anak pincu anak iman ternyata lah lebih kaya lah kau ini iman la ilaha kanjeng Nabi Muhammad diudak-udak dikejar-kejar terus dijikakeun anjeun palawaranna tetep wae dah hate lamun kelingkal dah sagala-galana kersanan Allah maka tetep akhlakna curi taulah berkah kumaha ya Allah mudah-mudahan dicari lagi ke mana amin Allah diciptakeun nyaeta nur Nabi anjeun hayang nur sapa
Nur Nabi Muhammad sallallahu. Maka Nabi Muhammad disebabkan istilah nur, kolam, akal, ruh, satu bernyawa, itu sadaya hakikatul Muhammadiyah. Kita hakikat Muhammadiyah. Din dengan air panti hambanya kasur
Sok genti kasur bener pakarnya genti. Lamun anjeun bener sukses bener boga, sok atuh meuli keramikna, sok atuh meuli granitna nya kunaon sia-sia teuing kan gede manehna teh ku itu. Lebih ka sukses sehebat apapun sok beli keramikan, beli granitan koprek dijadikeun imahan babal nu anyar sakarepna. Hanya kal geus eueuh mah bageur. Kakara kapikir geus eueuh mah kobaikan ceurik ka pamulikeun keramik geus maot tuh. Nanya ka urip na bari boga ka tengrapungkan eta ge alus anu ge alus geura aya bere kitu tangkin dikir ka alus geura aya ulah ngadapan ka ceuk anu syukur ya alus ari alus mah anu ge alus geura aya lain Allah geur jag-jag dikir teh alus mah geur jag-jag geur gering mana lain geur gering ka ditu nama ku Allah dipasihan rukso. Bade sholat, bade tati, bade caling, bade sholat, bade gendengkul, bade gendengkering, so. Ngan hanyaka lamun kerjak-jak nanti sholat mah. Hanyaka kita tenagan hebat di kamanaku. Hanyaka kerbuka sholat di dikir. Ngus kolot kadituna. Ngus paro suara anak kurang. Hanyaka bahuna kerjak-jak. Rayu wega ngisikan panon ceri. Ingat karena dosa bahuna nyakal kerjak. Mani kersehat. Gangguan resep yang resep bakal ayah sarana lagi di dunia mah ngan integritas diri hirup ke da urang nu butuhna urang masaan anak lain mikiran batu urang nu pro jeung nu kontra mah itu badan batu jiwa batu raga batu beda raga beda nyawa kan rada urang apa lagi urang kan jiwa lagi jiwa urang rek usah diurus lah lain urang da mulai nyahkana diri nu sejati wakin boga diri ari boga diri urang kan diri urang kurang biar bihaki lelah itu kama ya itu mungkin saya mudah-mudahan hanya kamu bisa ayat eta masa kemampuan kurang tebok tekan kain ngeramikan tebok tecami tekan dungar ngantana kurang tapi kau sambil bawa yuk insya Allah ada kemauan seribu jalan akan datang tiada kemauan seribu alasan akan mentah. Matak dina dikir ge duga duka hoyo seribu jalan terus menuju hadirat Allah akan Allah datangkan. Itu kata seribu itu bukan seribu ji'i bermiliar-miliar. Dan kalau kita tidak ada kemauan ya seribu alasan untuk menentang. Itulah prinsip kehidupan. Matak dimana kita hayat eun bodoh eun pinter aya we jalan teka hati siat nah itu kulahun itu jadi deket calon wali Allah. Kulahun hari itu jaga deket calon Rasulullah. Ya udah cinta ada kehalangan. Mudah-mudahan ibu bapak amin. Karena hanya dikirlah yang tidak mendiskriminasi keadaan hamba. Bener yang bodoh, bener yang pintar. Bener yang si kaya, bener yang si miskin. Bener yang pejabat, bener yang rakyat. Bener lu dikir ek bodoh lu pintar. Lu bodoh jadi tertanya, lu pintar jadi ngomong-ngomong amin. Jadi dua nana benar. Dama nanti Allah pihak bila indah. Itulah kamu Muhammad dan Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun sayyidun kaulaini wa sakolai ni wal pari koini min urbim wa min ajami. Muhammadun sayyidun kaulaini wa sakolai ni wal pari koini min urbim wa min ajami. Ya Rabbi bin Mustafa al-Imam Rasul.
Nabi Muhammad itu pangabung-abung nak kaulah diucapkan jeng ku Nabi bisa ku Nabi bisa memeh kaulah jika Nabi Adam nunggu kaman tena te ayat tuhi diwati lainda jadi pangabung-abung nak itu subhanallah kalimah agung alhamdulillah kalimah agung Allahu Akbar kalimah agung la ilaha illallah lebih agung lebih luwi dan surah Allah surah kami nabi abdo lari abdo luwi kartos la ilaha illallah kalimah agung kalimah agung ngantai lagi luwi abdo dikri la ilaha illallah cari surah cari surah abdo cari surah dan ngeunah jeung marifat mah ngilmu teh ngeunah jeung marifat mah mampet
ngeunah di mana maripat mah urang ngariung teh, ngeunah di mana urang aya hate maripat mah urang barang berek teh, ngeunah di mana aya hate maripat mah urang di mana ka mana wae jeung kumaha wae ge betah. Sabab urang teh ngabalieur tinu gaduhna. Naon sababna? Lam yarawna li anfusihim, henteu lalajo kana hebatna diri. Lam yarawna li anfusihim, henteu lalajo kana kuatna diri, hebatna diri, taatna diri, tapi mangluhu ningali malatas kana maparina. Bahwa annal bal yusahiduna, bal tanyaksi ruhna jiwana, bal yusahiduna annal faila sanyanya lamun gawe teh nu berbuat teh gua al-hakikiyah secara hakikatna dina katauhidanna dina marifatna al-hakikiyah wallahu ta'ala anjeun Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah. Surga marifat di dunia dipastikeun, di akhirat mah dilanggengkeun. Surga marifat di dunia dipastikeun, di akhirat ge leuwih dihebatkeun. Surga marifat di dunia can tamat, begitu bapak can tamat surga marifat kabujeng maut di barjah ge tuluy diteraskeun kenging pendidikan. Oh, luar biasa. Saha mandidikna Gusti? Nyan maridikna teh ruhaniatun nabi wa ruhaniatul wali. Nu ngadidikna teh nya kekasih kami, utusan kami, pertama nabi anjeun, nu kadua wali guru anjeun. Amin. Dirinya anjeun nikmat surga makrifat, di barjah anjeun terjadi we kiamat, terjadi we mahsyar, dirinya anjeun tadina pondok jadi aliman. Amin. Jadi anjeun jalma alim, dianggap bodoh di kerwaku di dunia, nah gening begitu di akhirat dianggap anjeun teh seorang alim. Nu tadina bodoh anjeun dianggap arifat, nya alim, nya alim makrifat ka Allah. Sabab di dunia nah hoyongna leres-leres teu pangsiun dikir, mudah-mudahan urang bulan pangsiun ke dikir. Amin. La ilaha illallah. Allah nyampurnakeunan. Dua malaikat nyarungan terjadi kiamah anjeun di Mizanul Kubra. Dina poe kadalangsaan, dina poe anu teu aya watu suangeunna sieun jeung geueung teu aya papadana. Bahkan pidau salah sawios hadis, dina poe eta mah teu inget ka anak, teu inget ka pamajikan, pamajikan teu inget ka salaki, teu inget ka anakna, sabab geumpeur keur mikirkeun urang teh neraka surga goncang. Sabab teu boga pamadegan dina waktu harita keur di dunyana, goncang salilana, pake ulu daya tungtungna, tapi jalma nu dimaripatkeun ku Allah tenang jeung suka-sukana. Amin. Aduh, dahsyat ini. Eta dikir ka Allah. Begitu di dinya tenang jeung suka-sukana dina poe anu kana kadalangsaan, maranehanna bungahan bari tuluy ka surga heula. Aya nu teu ngaliwati sabeulah mah. Mudah-mudahan kalau lihat tuh ke Allah taala amin. Bihamdillah ilaha illallah. Di mana ayatna kan? Bila Allah bukan. Wassabiquna sabiqun. Ulaika al-muqarrabun di jannatin na'im. Miheulaan tur miheulaan. Batur mageungkeur manehna mah geus ucap-ucangan di surga kini buka nikmatan. Amin. Batur manehna poe kana langsaan kene manehna mah miheulaan tur miheulaan. Saha Gusti nu miheulaan tur miheulaan kitu miheulaan. Terpisah tina kolbu kitu keur salat keur agung keur ngobrol poho nya eling deui da urang poho mah manusa ngaran nu teu pernah poho mah Allah nu gaduhna leres bae
pohon balik deui, jauh deket deui, itu dianggap abah dan layak sanggup Allah. Bapak pohon eling deui, bapak jauh deket deui, kuatu dihukuman abadan, abadi. Berarti bapak terpohon sanggila nggak gitu dianggap. Padahal pohon udah marah. Mudah-mudahan kupat dulu di karunia Allah. Amin. Bukan rupi karunia Allah dihantukan. Itu. Amin. Dari kesarena oke. Kursarena buka kapal itu iya. Man, saya elin. Hukuman elin. Amin. Amin. Kan itu lah yang bakal elin kursarena oke. Lampu bisa lebih karena kursi manik. Amin. Amin. Kalau lebih karena siri bakal hiu. Ikan kerbau kan biham lah ibadah balik itu umat umat cabang umat umat teh untung banyak umat yang arah kita umat bangsa kita. Kau dari akar lalu ti nyara lagi umat yang Nabi Muhammad beda banyak umat Nabi Adam. Nabi Adam macam puluh meter. Lalu dia dipakai umat Muhammad di masjid dari bulan ini sekali masuk. Umat Nabi Adam 30 meter ya cantetak tahunan ieu kangge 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 ngadeg dan Nabi Adam teh cantetak cepat cantetak kunaonnya anak Gusti ka umat kanjing Nabi Muhammad gara ti sarombong leutik melemah tanakana beda jeung jaman baheula leutik 2 meter teh geus kasup jangkung harulung mah ieu mah leres jaman umat baheula mah 30 meter lampu. Tului bagi ngalitan, bagi ngalitan. Yang kunaon umat Muhammad disimpan di akhir zaman. Nyanyi umat Muhammad di akhir zaman. Mulai waktu tiada, bagi kaki amat. Ngahaja, kanya Allah, ngarah kagorengan-kagorengan. Umat Nabi Muhammad, ulah diobok-obok deh, ulah digoreng ke deh, umat yang bakal datang. Maka daya di umat, lupa di akhir umat umat. Nah, supaya keawanan yang kelemahanana ulah ditabuh. Kan umat zaman kampungur, kaum kaum sama. Ayo weh, ada orang balik bersorak. Zaman aku tu, zaman kaum lebih weh. Umat Nabi Muhammad mentol saya, dah saya umat Nabi Muhammad kau sendirian. Itulah cara kanya. Luka tinggal dia jam sama Nabi Muhammad secara umat. Mari skin mengiri ke bawah, ingin mengiri ke bawah. Nah, ini yang kritikal. Mana mulai berarti saya ya. Oke, nah dia masih secara umum. Yeah.
Nurima, inang